Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya alhamdulillah bersama dengan perwakilan Allah Subhanahu wa taala masihan pituduh ka urang sadayana dina salah sawios ayatna surah Ali Imran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Allah gitu. Minimal urang teh kersanya dengan Gusti sabab numiptakeun ulangnya eta Gusti, masihan urang yuswanya eta Gusti, panjang ya Gusti, sehat Gusti, masihan teu damang Gusti, masihan rizki Gusti, sabaraha kali urang nyebat jenengan Gusti, eta mangrupakeun zikir. Cek keterangan dikir teh matak nenangkeun hate geus tenang encan hate urang geus tenang encan pan bieu teh urang teh geus nyebatkeun jenengan Gusti Allah eta teh zikir ngaranna tapi can tenang hate naon sababna aduh aya keneh hutang soalna nu garadu hutang di dieu mudah-mudahan enggal dilunasan amin. Kita akan berbicara seputar pahlawan. Karena sebentar lagi kita akan memperingati 10 November. 10 November merupakan hari pahlawan. Cik ari kira-kira kita semua sudah tahu belum siapa pahlawan 10 November itu? Dan kenapa 10 November dijadikan hari pahlawan? Kapan ditetapkannya 10 November sebagai hari pahlawan? Dan siapa yang menetapkannya? Apakah jawabannya sudah tersedia di dalam benak kita atau kita tidak tahu apa-apa? Wahai generasi muda, halo? Iya ulah sararios teuing nya kumaha daramang sadayana damang? Anu nyebatkeun alhamdulillah pananganna diangkat ka luhur. Nah, itu panangan. Biasa diangkat, digeser ka kiri. Nah, iya. Digeser ke kiri, digeser ke kanan. Ke kiri deui, ke kanan deui. Lamun sim kuring nyebatkeun hadirin kumaha dararamang sae ke kanan heula terus ke kiri. Are you ready? Yes, I'm ready. Itu dong eta santri ngaranna. Siap. Hadirin kumaha dararamang sae. Sekali deui hadirin kumaha dararamang sae. Alhamdulillah teh geus dikir wae. Nyebutkeun bieu sae teh eta teh hartosna zikir. Sabab anu masian saya urang teh hakikatna Gusti Allah. Dalamun tanpa Allah moal mungkin ngalengkah sampean urang ka ieu masjid. Berat bebannya luar biasa, jalanna butut. Oh mobil sedan mah bisa hancur komo lamun teu boga mobilna. Hancur perasaan, hancur hatiku. Nah, mudah-mudahan saya cinggaraduh mobil saya dan sakadap di sim kuringnya bade gaduh sedan pidoana ti sadayana amin ya Allah ya Rabbal hartosna sedan teh steam of Darun Nasya, jadi tempat pencucian mobil sedan. Hari pahlawan. Jadi siapa yang disebut pahlawan pada 10 November itu?
Yang pertama yang masyhur adalah Bung Tomo saha. Yang kedua adalah Mbak Hasyim Asy'ari. Siapa? Dan tokoh yang lainnya, jenderal-jenderal yang lainnya. Kapan terjadinya kecamuk perang 10 November itu adalah 3 bulan setelah terjadi proklamasi kemerdekaan. 17 Agustus 1945 diproklamirkan kemerdekaan, tapi ternyata banyak penjajah, banyak lawan, banyak musuh-musuh yang tidak menerima Indonesia itu merdeka. Kenapa? Banyak harta yang melimpah ruah di sana tidak rela diambil olehnya. Cek saha, cek musuh. Maka terjadi perang, dimimiti ayah bom, ya, ayah serangan bom. Kemudian terjadilah perang 10 November 1945. Karena banyak menelan korban, maka pada tahun 1950 itu orang-orang mulai meramaikan, kemana cenah ieu? Jalmi-jalmi kenapa melupakan sejarah? Kenapa melupakan orang-orang yang telah berjuang mempertahankan kemerdekaan? Mari kita galakan, mari kita ingat jasa-jasa mereka. Cek bahasa santri mah, hayu urang tawasulan, hayu urang hadorohan, hayu urang al-fatihahan, kirim ke mereka supaya pahalana terus ngalir jeung perjuangannya tetap terpatri di dalam jiwa raga kita sebagai penerusnya. Amin ya Allah ya Rabbal. Maka mulai 1959 Presiden Soekarno menetapkan 10 November sebagai Hari Pahlawan Nasional. Dan pada hari itu kita semua adalah libur. Libur. Leres teh libur. Beureum 10 November beureum. Beureum. Jadi beureum teh libur. Tah si bapak mentak lamun bojona beureum berarti libur naon, Pak? Aduh, pemajikan keur beureum Pak Ustad, libur we tuh mau lila paling 7 poe maksimalna 15 poe. Lamun 15 poe beureum keneh istihadoh ngaranna pariksa ka dokter. Meunang di teang meunang ngan ulah minang teuing gitu nya. Nu penting mah ketika beureum teh namina teh forbidden kingdom. Waduh, kerajaan dilarang, tidak boleh menyentuhnya kalau merah sudah tidak ada. Jadi hartosna beureum teh ieu kahartin teu. Nah, ieu naon teh obrolan usia 18 tahun ka sisinya. Aduh, serak euy jojorokan teh Muhammad mikna goreng patun euy. Bios jojorokan bios. Saha nu jojorokanna? Nah, siapa yang disebut pahlawan itu sekarang? Sekarang siapakah pahlawan itu? Kalau saya sebutkan 2 golongan, ada ibu, ada anak. Siapakah pahlawannya? Oh ayah. Ada ibu, ada anak. Siapakah pahlawannya? Ngajakin kompak. Pilihan nu katilu tong maksa. Ini sedang live, aduh. Ya, ada ayah, tuh kan jadi ayah kasebut. Ada ibu, ada anak, siapakah pahlawannya? Ada ibu, ada anak, siapakah pahlawannya? Ibu atau anak? Anak atau ibu? Anak ibu atau ibu anak? Cik kabelah dia belah kanan. Saha pahlawanna, ibu atau anak? Hah? Apa? Jawab yang kompak, ibu atau anak? Ya, kabelah dia, kabelah pamagat ya. Pahlawannya ibu atau anak? Enggak, sudah kompak. Ya, paling dia. Pahlawannya ibu atau anak? Ibu. Kompak ya mah. Pahlawannya adalah ibu. Yang benar pahlawannya adalah anak. Kenapa? Samaruk ibu lain budak. Ari ibu teh pan anakna ibu. Nya ari ibu teh anakna ibu. Leres teh. Setiap anak pasti punya orang tua, dan setiap orang tua adalah anak bagi kakek kita, betul? Dan setiap kakek adalah anak bagi uyut kita. Nah, leres teh.
Jadi pahlawannya adalah anak. Kenapa anak disebut pahlawan? Perhatikan sabda Nabi Muhammad SAW, ketika kita meninggal dunia terputus amalnya kecuali 3. Satu diantaranya adalah waladin salihin yad'u lahu. Tah eta nu disebut pahlawan teh anak soleh yang mendoakan kedua orang tuanya. Jadi pahlawannya ibu atau anak? Anak. Sepakat. Ini pahlawannya adalah anak. Sebab kenapa? Itu landasannya. Nah, gitu. Kan engke beda judul anu pahlawana ibu. Da kabeh ge pahlawan, betul? Semua ini adalah pahlawan, tapi dalam konteks sekarang mari kita bicara pahlawannya adalah anak, bahwa anak itu merupakan investasi terbesar bagi orang tuanya. Setuju murang kali jantan investasi, setuju? Nah, mudah-mudahan murang kali urang cing jantan murang kali anu saleh salehah. Amin. Ya, perhatikan jang santri, hari ini saya akan membela kalian. Perhatikan. Ya, seorang santri akan pahlawan, merupakan investasi bagi orang tuanya. Bagaimana pendidikan pahlawan itu luar biasa keras. Itu. Maka mulai sekarang santri harus siap mengatakan bahwa saya sebagai seorang pahlawan memiliki jiwa kesatria, memiliki mental jenderal. Itu. Ya, meskipun fisik naonnya amuradul fisik olahraga pusat, tetapi mentalnya yang harus dibangun. Begitu. Perhatikan bahwa posisi anak di dalam Al-Quran itu ada 4. Sebriji. Posisi anak di dalam Al-Quran ada berapa? Ada berapa? 1. Anak itu sebagai qurrata a'yunin, sebagai penenang hati. Yang kedua, anak itu sebagai perhiasan. Yang ketiga, anak itu sebagai ujian, fitnah. Dan yang keempat, anak itu sebagai musuh. Jadi posisi anak di dalam Al-Quran diterangkan 4. 1, penenang. 1, 2, hiasan. 2, hiasan. 3, ujian. 4, lawan. Itu. 1, penenang. 2, hiasan. 3, ujian. 4, lawan. Apa? So, penenang, ujian, lawan. Penenang, hiasan, ujian, lawan. Penenang, hiasan, ujian, lawan. Mana sorakna ya bapak-bapak malu-malu. Mun aya istri mah bapak-bapak jadi ucing lu we kieu isi. Gitu ya. Tenang Pak ya. Jadi posisi anak di dalam Al-Quran ada 4. 1, 2, 3, 4, 2, 3, 1, 3. Oke, 2. Tuh nya ari keur barudak mah malencerang gitu tak. Oh ieu na teh naon teh? Akal teh calal lerdas. Jadi tereh mun ngapalkeun teh insyaallah. Itu bedanya geus ini karage ngahulang karage hiji ge can apal geus ka opat deui. Nah, 2 3 henteu cenah kitu pan. Protes. Pertama, anak itu sebagai penenang. Dalilnya Allah berfirman dalam Al-Quran, wa qalu rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allah menyebutkan kata qurrata a'yunin di dalam Al-Quran itu ada 4 kali. Ya, aya sabari hiji aya 4 kali. Nah, nu ka hiji eta, nu kadua naon, nu katilu naon, nu kaopat
naon teangan deui. Nah, jadi satu anak sebagai penenang. Kenapa anak bisa jadi penenang? Karena anak itu adalah buah hati yang dinantikan. Siapa pasangan yang tidak menginginkan lahirnya seorang anak? Bahkan ada orang yang rela ketika pernikahan 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, bahkan 10 tahun tidak dikarunia anak, mereka rela mengambil anak orang untuk diangkat jantan anaknya. Betul apa betul? Pan urang mah teu kudu ngangkan anak batur, anak urang ge dibikeun ka batur. Teu kaparapan cenah Pak Ustaz. Allahu Akbar, heuda domba gitu. Ai murang kali mah sanes kedah di paraban sanes. Naon sawab datos aya rizkina. Tong murang kali sadayana nu aya di muka bumi ieu tos dirizkian sudah ditetapkan rizkinya. Kita itu hanya wajib menyalurkannya. Da ieu teh titipan Gusti Allah. Allah nu masihan amanah murang kali ka urang teh. Piraku Allah membiarkan kita menderitakan anak kita. Moal pasti Allah mah nyaah ka urang, nyaah ka murang kali urang bakal dirizkian insya tenang. Dari anak yang diharapkan maka lahir ke alam dunia teh jadi qurrata ayunin, jadi panetep mata batin. Terlebih lagi ketika ada harapan seorang anak itu menjadi anak yang soleh, yang mampu mendoakan kedua orang tuanya. Amin ya Allah ya Rabbal. Yang kedua, anak itu jadi perhiasan. Apa? Perhiasan. Nah, ya, jadi perhiasan. Asalna batu tok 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 jadi apa? Maknya batu jadi perhiasan. Keur nyaritakeun budak. Nah, ari jalmi jadi batu mah nyaeta maling kundang. Tapi ieu mah disebut perhiasan nyaeta saha? Murang kali urang jadi perhiasan. Naon dalilna? Firman Allah, al-malu wal banuna zinatun fil hayatid dunya wal baqiyatus salihatu khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala. Laras gitu? Nah, dina surat naon teh? Al-Kahfi. Jadi anak itu sebagai perhiasan di alam dunia. Metak pantes seueur ibu-ibu, seueur emak-emak, seueur nini-nini anu geus teu meuli emas, geus teu meuli gelang, geus teu meuli kalung, naon sababna? Geus loba budakna. Pan ieu perhiasana cenah Pak Ustaz. Heuh bener. Alhamdulillah. Ibu mending gaduh gedang, mending gaduh gelang, mending gaduh murang kali. Wah, pasti murang kali jeung gelang. Mending gaduh cincin emas, mending gaduh murang kali. Iya, mending gaduh cincin emas jeung murang kali, laras gitu. Tapi yang jelas perhiasan itu adalah anak kita. Ari perhiasan teh memperindah. Artosnya ketika di rumah ada anak, aya murang kali, katenang murang kalihna di pasantrenkeun, Allahu Akbar, luar biasa. Santri itu punya komitmen. Saya siap menderita, saya siap dihina, saya siap dikucilkan, saya siap dicaci, saya siap dibully, saya siap dimaki. Itu adalah konsep santri. Naon perhatikan firman Allah di surat Al-Mutaffifin, innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhakun. Kan gitu. Jalma-jalma anu tukang megawe dosa, jalma-jalma anu areupleu. Apa jalma anu areupleu? Eta lamun nempo jalmi anu iman teh sok nyaleungseurikeun. Asa rek ka mana maneh masantren. Ye, engke rek jadi naon? Eta ki paraban kulhu cenah. Gitu. Terus apa masa depan seorang santri? Tidak ada. Mending keneh disakolakeun ka SMK, mending keneh ka SMA, mending keneh itu ini dan sebagainya, mending kursus. Jadi santri rek naon? Teu apal lain urang kieu-kieu ge santri. Dan santri teh teu buduk sadayana henteu. Da aya nu bisul oge. Cek saha atuh santri teh kucel kabeh henteu. Da aya nu compang-camping ge ya. Balatak ka ditu ka dieu. Nu jelas anak itu adalah perhiasan. Perhatikan, innal ladzina ajramu kanu minal ladzina amanu yadhakun. Tapi gaduh konsep
geningan walladzina yashhaduna zura wa idza marru bihim marru kirama. Santri mah mun aya nu ngahina kitu anjing berlalu kapilah lewat kumaha sih? Kumaha eta? Oh nya anjing menggonggong kapilah berlalu. Gitu. Antep mun aya nu kitu mah biarkan, buktikan dengan kesuksesan. Ya, abi mamatahan ka sim kuring. Da sim kuring teh sok dibuli gitu. Mun zaman harita mah. Gitu. Tapi cing yakin anu ngabuli mah lain santri dah. Tadi nu ngabuli mah anu sok ngahina, anu sok mencaci maki innal ladina ajramu teh mujrimun. Jelema tukang mari gawe dosa, jelema anu mun cek urang mah cek kasar mah pinarakaun, anu sok ngahina mah anu sok ngabuli mah laras gitu. Setuju tah? Setuju. Eta geuning Pak Ustaz santri sok pada ngabuli. Lain eta mah lain ngabuli, tapi bentuk latihan. Sabab sebelum terjun ke medan pertempuran kudu latihan heula tuh bagaimana sakitnya dihina teh. Jadi latihan santri teh siling hina, siling itu latihan biar terbiasa mereka bahwa sudah sia goreng patut geus biasa aing. Ya, naon teh opieuna dicokot geus biasa. Kemudian ketika bicara tidak didengar sudah terbiasa. Maka santri ketika mukim, ketika dia selesai dari pesantrennya, lahir sebagai seorang kesatria yang gagah berani. Diceduhan kajeun paduli teuing, nu penting mah urang tetap maju menuju Allah Subhanahu wa taala kitu. Adan manehanana, nu qomat manehanana, anu wakaf inung bapana, anu nadir manehanana, anu ngaimaman manehanana, makmumna tiang keun bae sorangan oge. Pan kitu konsepna. Lamun aya 1000 jelema anu jadi santri, maka urang hiji di antarana. Lamun santri teh aya 100 orang, maka saya satu di antara santri-santri itu. Kalau santri itu ada 10 orang, maka saya satu di antaranya. Lamun santri saya saorang deui, eta teh urang hiji-hijina. Takbir dong. Gitu. Nya ini santri abang teh siap jadi anak soleh, siap ya. Itu tulis anake American, where will you go, nah, gitu. Baina tadhabun, nah, gitu. Badai ka mana abang teh, aju mau mana? Iya, kartu sadayana. Jadi posisi yang kedua anak itu adalah perhiasan. Ari perhiasan kedah dikumaha Bu? Kadah dijaga, kadah dirawat, itu kade bisi dipaok ku batur nya, kade perhiasan teh pohon neuneun hilapnya budak abi teh aya di pasantren teh dikiriman. Itu ya, anak tadi santri masih siap dicaci, siap dimaki, tapi tidak siap ketika tidak dibekali. Galau teh boga duit mah tuh laras teh seuyeuh teh budak wios dihina wios. Iya, asal boga duit, leres teh. Itu yang penting mah punya bekal. Itu insyaallah betah. Nomor katilu, bahwa anak itu posisi di dalam Al-Qur'an disebut sebagai innama amwalukum wa auladukum fitnatun wallahu indahu ajrun azim. Bahwa anak itu sebagai fitnah, sebagai ujian. Nah, disebut sebagai ujian, nyanya berarti anak teh persoalan. Persoalan kudu dibiayaan, persoalan kudu dididik, persoalan kudu dirawat, persoalan kudu dibela, persoalan kudu diperjuangkan. Itu anak. Bukan sekedar dibiarkan hidup begitu saja. Tinggal dari waktu kecil. Anak mulai bayi, mulai dikandung, kemudian melahirkan, kemudian disusui, setelah itu disapi, kemudian diantarkan ke TK, disuruh masuk SD, dijajab ke SMP, kemudian diantar ke SMA, wisuda S1 di hadiran, S2 mulai anak itu dibangga-banggakan, S3 anak saya doktor dikawinkan. Allahu Akbar. Bagja teh gaduh barangkali gitu. Tapi wayahna eta teh ujian. Kudu dimodalan. Ulah tiba-tiba budak teh hayang soleh, ari urangna alim soleh. Sabab nu namina murang kalimah al waladu sirru abihi wa ummihi. Nu ngaran budak mah gambaran ayah dan ibunya.
Ulah hoyong kada urang kali soleh, rajin salat, rajin berjamaah, ari urangna kedul. Setuju teu? Setuju naon? Setuju kedul. Nah, setuju urang ge kada sami-sami bahasana nyarengan, bahasana bersamai. Itu nomor kaopat murang kali teh nyaeta sebagai musuh. Sebagai naon cenah? Musuh. Aya mah dalilai pode ya. Ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu fa innallaha ghafurur rahim. Tuh, ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum. Kade nu namina ayeuna bojo-bojo urang, murang kali urang teh bisa jadi musuh urang. Musuh dunia, musuh akhirat. Nu kumaha disebut musuh dunia? Aya nu orang tua teh jadi saingan budakna. Bapana masantren 3 tahun, budakna masantren 6 tahun. Mukim eta budak balik ka lemburna, aya masyarakat boga masalah nanya ka bapana, ceuk budakna ulah kasih bapa, si bapa mah atah kene masantren ngan 3 tahun, nanya weh ka urang mah 6 tahun, berarti meureun luhur kene ilmuna urang gitu. Setuju tak? Henteu gitu. Aya. Ulah nanya kasih bapak, si bapak mah sakolana nepikeun ka TK, urang mah S2 cenah kitu. Bahkan kolot baheula mah teu TK acan, terus gitu. Bapak sih enggak pernah TK, enggak tahu cara merawat anak, cara mendidik anak di usia dini. Lihat dong, saya itu anak itu DTK kan, dididik yang benar, bahwa anak itu bukan diajarkan ABCD, tetapi bagaimana anak itu dibahagiakan, Pak. Cenah, waduh, mamatahan kanu jadi bapana. Aya nu kitu budak aya? Teu aya insyaallah. Budak daruna syama amin ya Allah ya rabbal alamin. Oh, ya jadi musuh ya budak ya, bisa jadi musuh. Maka dina ayat eta disebutkeun naon di samping murang kali teh min azwajikum, bojo oge tiasa janten musuh. Hatutna bisa jadi anak itu menghalangi kita untuk mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, aya murang kali teh pan kabita ku rerencanganana. Ya, anjeunna teh panginten di naon diajak masantren ku bapana, ku indungna, tapi cek babaturana teh naon masantren kitu kieu da lain sebagainya. Kumaha pokna teh cek budakna teh moal abdi mah moal masantren, mun bade masantren mah cugue mamah da mamah nu hayang ka surgana oge cenah kitu. Naudzu aya nu kitu aya. Jadi ulangi deui, posisi anak dalam Al-Qur'an ada satu penenang, 2 3 4 lawan. Kudu dilawan budak teh. Ulah digugu wae ka hayangna ulah dianter. Abi mah lima santer nyentong atuh. Abi mah hayang motornya sok ieu bae make motor bapak. Ari bapak kumaha atuh ngojekkeun bae. Ih ngojek teh haram cenah. Name kejeung haram unggal poe atuh. Ganti tak awewe cenah gitu. Aya siapa yang suka ganti-ganti perempuan setiap hari? Tukang ojek. Lamun tukang sumur ganti liang unggal poe. Aya. Nya bener. Nu ganti liang tiap poe tukang sumur, ganti awewe tiap poe tukang. Mudah-mudahan tukang sumur jeung tukang ojek jeung dipasihan keberkahan rezekina. Sok sajan geus meunang kanikmatan, bisa loba liang, bisa loba awewe. Amin ya Allah ya Rabbal. Kudu doakeun sae da eta teh profesi anu mulia. Gitu. Ieu santri hoyong seueur liang hoyong nyong ya, telah jadi tukang gali sumur. Tah kitu panginten anu tiasa didugikeun
Mudah-mudahan jantan nasihat kanggo urang sadayana bahwa anak itu adalah investasi. Doakeun anak-anak kita itu jadi pahlawan yang membela kedua orang tuanya di masa yang akan datang. Mereka benar-benar bisa menjadi paneuteub mata batin urang. Biasa jantan pembela urang. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Tah kira-kira tinu opat eta anak ibu posisinya yang mana? 1, 2, 3, 4. Nu mana? Oh, barangkali ibu hoyong nu mana? 1, 2, 3, 4 hoyong nu mana? Pak Ustad 1, 2 mah ngeunah kadanguna 1 penenang 2 hiasan tapi katilu mah ujian aduh rada berat. Komo ke 4 mah piraku budak teh jadi musuh. Tapi da eta kenyataanana bahwa ternyata anak kita bisa di posisi 4-4-nya. Dan memang itu yang tercantum di dalam Al-Qur'an pedoman kita semua. Emang murang kali obat-obatnya bisa jadi penenang, tapi satu sisi bisa jadilah lawan yang harus kita hentikan. Nak, jangan lakukan itu. Kalau kau lakukan itu, bagaimana masa depanmu nanti? Pan gitu. Anak juga bisa jadi ujian. Aduh, ternyata anak saya harus masuk rumah sakit. Ini HP saya harus dijual, karena kalau HP nggak dijual, maka bagaimana biaya obat anak saya? Ada orang tua yang mengorbankan handphonenya demi anaknya, ada yang mengorbankan motornya demi anaknya, ada. Bahkan aya orang tua mengorbankan pakasaban. Contoh, anjeunna gaduh sapi 3 diical sapi 3-anana pikeun naon? Pikeun masantrenkeun murang kalihna. Aya teh. Berarti itu jadi ujian. Tapi ada anak tuh ketika jadi hiasan aya anak jadi hiasan aya. Allahu Akbar. Waduh, murang kalihna juara 1. Ya. MTQ tingkat kecamatan Lembang diberikan kepada ini si Jasmine, anaknya Ibu Juleha. Itu kan? Ya, disebutkan. Yang kedua, juara 1 atas nama Juminten, anaknya Ibu Bejo, anaknya Ibu Bejo. Cek nu sabelah teh eta ngaran budaknya, ini disebutkeun jeung kolotna atuh. Ini bisa jadi sombong, geus we sebutkeun ngaran budakna hungkul gitu. Yang ketiga, anaknya Ibu yang ketiga namanya Intan, ya Intan. Anaknya hamba Allah. Tah kitu atuh. Tah eta nu hamba Allah mah tah eta budak abdi. Allahu Akbar. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ya. Kesimpulannya 1, jadi siapa pahlawannya? Anak atau ibu? Pahlawannya adalah ibu. Tidak mungkin ada anak kalau tidak ada ibu. Jadi rek nog rek hayam. Nah, ulah pasea namanya. Ya, pokoknya mah rek nog rek hayam ge sarua, nu penting mah dahar. Alhamdulillah. Ya, kitu panginten anu tiasa didugikeun. Salajengna urang tetap tertib dugikeun ka lohor insyaallah. Engke terakhir urang ngadoa istighosah bersama dipimpin ku abina ku urang sadayana regepkeun perhatikeun oge bakal keluar kalimat-kalimat nasihat anu peryogi. Mau tenang Bang ya. Anu kan kieu tenangnya budak teh jadi penenang, tenang. Ya. Anu peryogi ku urang disimak kanggo diamalkeun di kehidupan kita sehari-hari insyaallah. Kitu panginten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.